Aing lieur amat aing, duit teu boga, kopi teu boga. Aing ke si Yogi bae kitu nya kayak ngajakan rencana ieu. Rencana maling gua aing. Di si Ucup. Keng jangan bae kitu si Yogi nya. Ya keng jangan bae ngajak usaha leutikan. Woi, sia. Sombong amat ka aing, ngempang bae. Woi, Yog. Sia sombong amat ka aing teu dek nene acan di jalan ge. Weh lur, hampura. Sugan teh lain jelema. Woi, sia. Yog. Aing buat rencana yo. Rencana iya urang ke peuting urang keliling. Aing boga usaha, usaha urang usaha leuleutikan. Sia dek teu ngajakan si Ucup bebeja ame rek usaha bareng. Usaha naon peuting-peuting nek ngabedul sia peuting. Di usaha mah berang-berang mun bisa mah. Tapi ti peuting ge hayu bae sih. Let's go aing mah. Geus jog aing baik heula aing dek persiapan aing jeung peuting persiapan jeung urang keliling lemburna. Beli be usaha nama mantap pokona mah. Aing baik heula. Oh siap. Ayo yang Ucupnya. Ayo. Woi, siap begoan. Ternyata. Ieu panas boy ngeunahna ngarujak naon nya? Ngarujak anu ngeunah. Coba deh ka palah sugan aya saran. Aku musim jambu, ngeunah meureun nya. Saha nya nu boga jambu? Budak boga teh nya. Yogi ge keur leumpang. Kundrokeun lah mamaturan yang leumpangan. Woi Yog. Ah naon geulis, ngagorok-gorokeun jelema ganteng. Ge Yog. Oh geulis, berangkat. Aya naon geulis, ngagorokeun anu kasepna di perbatasan Tangerang Bogor. Atuh henteu Nisa BTB daek teu maturan. Atuh daek lah. Sanu teu daek sih nolak kanu jelema geulis. Bener ya? Oh, tapi teu bisa kebal-kebal. Kunaon tuh teu bisa kebal? Mimitina mah aing dek ka imah si Openg sih. Terus sia ngagorokeun. Tuh aing ka dieu be heula sakedeung. Kajian teu bisa kebal ge geus lah hayu urang lempang. Ayo tuh, ceng rumah. Yuk, ke mana yuk? Nyerang budak, tapi ieu budak tuh ge nya. Kemana nya? Bae nya aja kan. Nya nyawa ge. Teu neuleuh budak yo. Nyaran bae yuk. Mau nggak nyaran bae lah. Ya tuh. Ayo. Jauh bae budak yuk. Ya, di sana ge nongol. Orang kieu nya rasana jalan jeung cewek. Emang aya rasaan gitu jalan jeung cewek? Aya lah rasa aku cinta padamu. Woi, awas ya. Jalan aing. Bangsat, aduh. Tolong aing, tolong aing. Aing aing. Aing. Hampura lur, aing keur jeung cewek mah tilok fokus ka jelema. Wah ini. Ulin geus nyampe dieu bae lah aing pan moal kebal-kebal. Oh geus tuh Yog. Oh geus aing buka acara pan, peuting. Oh geus ah. Ih, eta si Yogi aku aman-aman amat. Buka sok sok penting gitu buka acara-acara gitu kan. Bobel aing. Cup. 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 Di mana sia? Oi, aya naon Ceyong? Tadi aing ketemu si Openg, manehna ngajakan keliling lembur Cina. Tumben amat eta si Openg ngajak keliling. Oh Lin, aing ge rada aneh sih yo. Manehna ngajakan kelilingna soalna ti peuting. Geus jadikeun bae yo, karak urang keliling lembur. Keliling dunia ge, ku aing ngladenan. Oh geus ndek kumpul di mana? Nyawa eta si Openg. Oh geus aing ke kedeung ka Dede. Oke, kabaran bae. Siap, Bos. Wih, Nong. Naon, Des? Keur naon sih didinya? Keur mikiran yo, di mana nya tangkal jambu? Mending urang ngujak be, kumaha? Eta, bener bener. Ayo tuh, urang ngujak kelapa be. Bebas, emang kelapana? Urang meuli heula, Nong. Yuk. Juga tidak. Ya. Oke. Jalan aja mau cewek mah, Lin. Sombong bener aing mah. Pastilah, pemikiran mana lah. Naon tuh pemikiran mana? Udah murah nyiara peralatan kucing ya ronda. Emang puting ieu jadwal ronda? Oh, pugus, puting ieu jadwal urang ronda. Anggeus tadi lah. Daripada di dieu. Lah, ngebuang-buang waktu sih ya di BM urang. Yuk. Nyep. Terus yuk, urang nyiapin barang-barang. Jang, urang persiapanna naon ieu? Siapa? Naon bae, samping mah aya tuh di mah tuh. Tinggal barang-barang doang nih jeung persiapan perundinganna. Atau aing ge aya di mah panci-panci mah. Mana aya tuh. Aing senterna berarti. Tinggal nyaran ieu doang buat perbitingan ieu. Heeh. Jadi warung heula ieu urang. Ke warung, ayo tuh ke warung. Ya, perbitingan lah. Beli. Beli. Mang. Mang, beli kopi. Mang. Beli. Si bego aing jualan kopi ke lain. Eh, si naon di dieu? Toko dulu si bacan jualan naon yuk. Naon? Martabak bego salah. Iya, martabak. Sia bego ya, Mang. Sia bego sekolah entut. Bacan di hareup sudah kieu. Sia naon di dieu tuh tutup kongko. Ya, woi. Aing diis bego. Hei, masih jadi itu nya kopi ke dieu. Eh, ngeran lah. Aing buka gecan. Goblok. Ayo, ayo. Obel. Berego. Sekolah terus ya. Cuma ya Pak Eja, tukang martabak beli kopi. Bentu nyawa aing. Tukang martabak kan di tolol. Tolol merah nyaho. Katain. Benga. Penting naon tuh ya? Tah, penting mah no aya bae di imah lah. Bawaan kabeh cangcut-cangcut di bawa ku sia lah. Oh nya. Bawa kabeh nu aya di imah. Penting mah kumpul be ho. Kumpul, kumpul, yang penting ronda. Masa itu? Aduh, aing sama yuk. Ya kebal pan. Aing nyampur si Openg bae gitu nya. Bener, bener, bener. Aing nyampur si Openg lah. Aing naon-naon nih nya nyebutin persiapan nanya yang apa yang di banknya membawa samping ya yang depan banget gitu aing make samping bag gitu nya ameh doang ninja teh oh lah kayak make samping bag yang budak banknya mana puting bag kayaknya si Openg tuh pernah atau udah yang gue lah. Woi, Peng, kenaon sih ya? Aing di dieu ke persiapan yang penting ya aing. Buat si Yogi. Mau bae. Persiapan yang penting jeung naon? Orang pakai pan. Si Yogi tuh ngomong gitu. Nu mana? Peuting keliling lembur. Oh, nyawa aing. Oh, aing persiapan naon nih nya urang siapkeun jeung peuting. Geus diuk lah di dieu urang rencana jeung peuting ya. Emang cup si Yogi can pi masa gitu? Yogi enggeus ya main. Ayo mana? Can pi masa deui. Eueuh aing nangguan manehna makana aing nyamper ka sia. Oh eta blok kemana angin lah kita ini kita imah sia doang. Yogi emang terus dia tuh mere cerita tentang jeung peuting ya. Geus mere cerita jeung peuting. Aduh, nyampur-nyampur aing deui, cenah aya urusan manehna. Bego aatnya. Coba urusan. Terus ke urang kari ya, rencana urang teh urang aing boga ieu, urang maling tah urang. Anjing teu boga duit pan ieu. Anjing lumayan jeung ngopi-ngopi. Urang maling urang teh anjing udah. Si Yogi tiluan urang. Lembur kan ngopi lembur bae. Kan menghasilkan. Tuh aing mah siapa yang keliling dunia ge layanan ayo. Terus ke urang persiapan mau menon ieu nya peutingna. Hah, mana tuh? Samping begitu dong ninja teh di kalian ngebut ieu. Tuh, oh biasanya ku situ. Oh nya. Terus ke urang jeung budak ketemuanna di jalan bae lah. Urang bere nyawa si Yogi bae ke. Bareng nyaran si Yogi ke peuting. Oh. Oh. Terus urang pokoknya urang eta bae lah, urang ieu lah, urang balik. Nah, Kayak urang kieu mah, urang persiapan jeung peuting. Balik. Ya aing lapar. Sana malah, ulah. Mang. Mang. Kamana ya? Torek ka mangna. Itu meureun. Itu udah kenaon di dinya. Enak jajan. Warungna ge tutup. Oh, eta mangkana. Woi woi, emang penting kumpul. Oh, kan kemarin kira maling. Oh, bener kemarin TV tetangga aing ge leungit. Geus tuh orang kuari siapkeun jeung penting bae. Geus bubar-bubar siapkeun itu jeung penting ronda. Bagus lah. Ayo. Bu, bu. Sia, neuleuh kopi teu? Nyawa aing ge. Budak geus lumang tuh ini kan bae ieu. Nyaho si tadi yuk, cenah ka dieu berangkat bareng. Lumpang bae lah, cugan tuh kedeng kepanggih mah di jalan. Oh, kedeng kepanggih sana. Duh, aing ngaronda sorangan bae yuk. Budak kamarana nya. Coba aing agak ka belah gardu ya. Cugan bae budak kayak di ditu. Ayo nya. Be aman teu? Aman lah. Yang, Jut. Hei. Woi. Aisyah mau semana bae aing ngaronda sorangan. Aing tadi nyaran sia. Tuh aman belah ditu aman? Aman balik tuh mah. Coba urang ke gardu bae tuh di gardu ngopi-ngopi. Ayolah, istirahat lah. Ya. Untuk Alhamdulillah. Tidur. Jempling aku tingginya. Oh. Ampun aing mah lembur. Yang maronda tiluan doang. Oh, redang. Rape. Oke, sak abeh nih lah. Ayo, ngopi-ngopi lah. Duh. Ih, guru saya tadi ikutin anu main ieu. Bang, tah, yuk sampai lanjut. Deh. Ngopi kopi dah deh. Kopi kan. Mantap. Mantap, gratis. Mau termos kopi na eueuh, sia mah lain meuli tadi can meuli. Oh, cai doang ieu. Geus lah beresan. Udah ge urang main deui. Geus bae. Pasangkeun kae eta mah. Main cek aing. Ya, main aing. Ya, Nang pik, tah, pik, main pik. Aing teh KS bae. Sama-sama aing lah. Lah, mau aing lah naik es bae. Main jeung saha anjing? Main bae lah. Itu sih ya. Tunduh capek mah terus ngidar. Es bae lah. Aing ngiluan lah aing sieun aing sorangan bae ah. Ya di deket aing pendek. Aduh. Geus persiapan jeung ronda can? Aing mah teu naon ja poho. Lah nu penting mah awak aing we nu teu dipaling. Oh bener. Asalkan hati aing ulah dipaling. Asa geus penting ieu nak ronda nu kumaha mun urang teh mau barang-barang. Aju kumaha tuh? Geus baik bae jangan geus peuting. Oh sih, nu balik be. Sugan barang-barang penting ku ari aman geus balik lah be balik lah jangan geus peuting ku ari. Geus lah, geus balik lah. Nyeri beuteung, aduh aing. Jang, jang, jang. Jang, jang. Aing balik heula nya. Naon balik? Beuteung aing teu kuat ngarebek aing ngising. Ih, semua ngarondo tuh balik. Aduh. Jut. Jut, kurang Jut. Ah. Ulang ya. Tuh si Gopek balik tuh. Nah, tuh teh budak rondong kok balik bae. Nyotoin, nyeri beuteung cenah ngomong nama. Ada di mana tuh mainnya? Teu nyaho. Terus tuh orang ngeronda, yuk ngeronda yuk, ih ngeronda ngeronda. Ngidar yuk. Oh ngidar yuk. Keliling anjing ah. Es duaan anjing. Eh kopilan gedeng segedeng. Nah. Ngidar ke belah mana heula? Aduh gitu anjing. Tuh. Naon? Itu gimana? Oh itu yang mana? Hah? Ah, santapan tuh. Hiji, tep. Yo, paling aing buka strategi. Oh, gerak. Aing lewat tukang, lewat hareup, cuk lewat jero, lewat itu tuh, belah ditu. Oh. Berarti aing kemana yuk? Saya lewat hareup. Hareup. Saya lewat gigir. Gigir. Belah ditu tuh. Berarti nyagang gitu ya. Oh, ini hareup. Oh. Aing lewat tukang. Ayo. Ayo. Ayo lah, lawan we bang lah. Aing nggak menang ieu. Dah, bawa bae lumayan. Tah, kok aing cocok ieu ieu. Lumayan swallow ya. Rada bagus kayaknya ieu mah. Aing cocok geuning lah. Wih, ya aing kaget amat. Wih, sia, sugan teh mah tukang buka imah. Sia, kaget-kaget bae bego. Cak aing mun ronda. Si sebelah lewat sih sia. Iya lah aing mah. Widih. Keren amat sih tuh. Tapi ribet sih mawana. Aing yeun mawa. Nyari simpel batur mah. Sia naon jog? Ih, sia mah. Ngaremehkeun aing, aing mah ya mantep istimewa jasa aing mah. Coba ini lain. Masa depan. Sia ieu di Batu mah 50 juta. Ende? Oh, coba dulu. Mantep posna ieu mah. Iya. Resep aing ya. Urang bagi hasilnya. Oh, jeung aing kabeh urang bagi hasil. Oh, tunggu tuh. Ya, ya, Iya lah aing penasaran. Udah tuh, sabar. Aing. Aduh, sia. Ya, iya lu. Wih, bakal ini bego semua lima hilang udah. Atuh itu ieu urang bagi hasil bae. Ya, mantep tuh. Perawan lain itu ya? Perawan lah. Cek una aing maling nu janda. Kumaha tah bagi hasilna? Hah? Jeung siek masih nak ku aing ambuan sak pertama lain. Ju, usia. Gituan. Cila. Sia menang naon? Iya, Ayo lu. Semoga yang menghasilkan. Duh. Sendal. Aing sendal. Ji, siap. Maling namun ngudag make naon lah, make celana heula lin. Mana mun sendal mah bisa ngudag. Oh benernya. Oh, bego. Jadi lamun urang kabur manehna eueuh sendal mah bisa ngudag. Moal. Bagus sia. Cokot sendal lah. Ayo geus lah. Ayo. Urang cek. Kayak nu ronda gua budakan gini kepanggil mah. Jadi dia kudu lalaunan lah. Ronda itu harus teliti, takutnya ada maling kan. Jalan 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 jalan. Saya kedeng aing ini truk heulan kedeng. Gerantuh hi. Yuk. Hui, Jang. Sa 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 tuh tuh. Tuh. Tuh, lu lompatan tuh, tuh. Saya itu bau curiga aing ieu. Paling minta. Udah gue yuk. Udah. Oh, ayo. Apa? Selindap, selindap, selindap. Tuh, ayo warga jo. Eh, ronda. Lompat ayo lompat. Oke guys, terima kasih telah menonton channel kami dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis guys, gratis. Gratis.